Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Dulur-dulur di lembur baraya anu di kota tepang leui sarang Mang Iki. Dina Mang Iki podcast sakumaha anu paratos dibewarakeun ti anggangna. Mang Iki bade ngayakeun acara podcast ngawangkong sarang inohong, ngawangkong sarang sabaraha narasumber anu memang ahli dina widangna. Ngabahas pasualan seni budaya, oge ngabahas pasualan-pasualan anu kiwari janten sabiwiri hiji dina media sosial. Hatur nuhun anu parantos subscribe, oke disuunkeun bantosanana, disuunkeun pangrojongna, komentar saran kritikna, tong hilap oge di subscribe, share, like and comment sakumaha kabiasaan dina YouTube supados channel ieu teras aya kasumangetan kaum kadamel konten-konten. Sakali di hatur nuhun kanu parantos nonton, kanu parantos nge-share, oke kanu parantos nge-like, atanapi kanu parantos komen, diantos dina Mang Iki Podcast, tangtos masih dina channel Mang Iki Channel. Salianti podcast, salajengna Mang Iki bakal nge-vlog, oke ekspor sabaraha tempat anu memang biasa di jug-jug, tempat-tempat anu singkur, oke situs-situs budaya, kebiasaan, akhirnya mah badai dikembalkan jantan hiji konten dina Mang Iki Channel. Hatur nuhun sakali deui diantos pangrojongna ti dulur-dulur sadayana. Permios, urang tepang dina episode kahiji nyaeta baris aya hiji rerencangan SIM kuring. Rerencangan Debro SIM kuring anu kapungkur aya di radio. Kiwari ieu baris di Gerwan. Kanggo ngaramekeun obrolan dina bahasan saputar podcast sarang broadcasting. Aya saha? Antos wae dina channel Mang Iki Channel dina episode anu kahiji. Atuh nuhun, sampurasun.